Ya, antos gaduh merangkali nasaroleh wios diantosan ku incu. Ya, alhamdulillah Ustad pun anak masaroleh kan incu rada ribet kan bae da moal eureun ngurus budak mah model urang punya budak geus garan de kabehanana dikawinkeun nya saplong ari pek teh torogo teh budak ka hiji mawa incu mah ieu nitip cenah hiji budak kadua mawa tungtungan budak opat mawa incu gedeg jadi namahan nya ari sugan teh dikarawinkeun teh urangan jadi namahan sabab incu leuwih loba ti opatan teh. Tapi apakah orang tua merasa kesal? Tidak. Orang tua merasa dia itu rugi? Tidak. Kenapa? Punten Bapak Ibu. Namun urang dititipan incu cing ikhlas we. Doating eta teh keur nambahan pahala keur Ibu Ramana. Nang urang tong jadi alasan cik usah lucu ge Pak cing ikhlas we. Nya. Mata abdi geus na bade nitip. Bade ji opat kabehanana. Tugu indung bapana ngeunah we arulin keur ari budak diasuh ku iku ihunina jeung akina. Tapi dia tidak merasa ada dosa. Nah, Ibu Bapak, kenapa kita berat Pak punya anak? Karena Bapak dan Ibu, saya gabungkan dua kitab itu, saya baru menemukan karena fungsi anak ada 4. Jadi kalau fungsi anaknya kita ketahui dalam Al-Hadiyun Nabi fi tarbiyatil aulad itu dikumpulkan dengan tarbiyatul aulad fil Islam, maka anak memiliki 4 fungsi. Sok bios punya ya 4 fungsi inilah yang harus kita paham, karena kalau 4 fungsi ini kita ambil dan kita pegang, ini akan menjadi kemudahan bagi kita semuanya. Pertama, anak itu sebagai penghibur. Kantos budak nu ngahibur urang ieu mah aya budak teh jadi asarudet dipikeun ka aya hiji bapak papanggih rek jeung budak teh joleos asup ka kamar Pak itu tuh si Aa mung papanggih jeung budak naon bisi pasea berarti tidak memahami fungsi anak. Anak mah hibur, malah didagoan begitu budak balik sekolah teh asik nih bunga teh anak jeung budak teh Pak naon sababna ada hiburan. Ya, anak itu penghibur dan ibu harus menjadi penghibur bagi suami dan suami harus menjadi penghibur bagi istrinya. Asal ibu jangan jadi wanita penghibur, begitu aja. Tapi kalau ibu menghibur suami itu bagus, bapak menghibur istri juga bagus. Anak itu adalah sebagai apa? Dia itu qurrat ayun, akan menghibur kita. Jadi panggih jeung incu teh meuni atoh teh eta tamu teu bisa dibeli Pak. Nya, ieu mah panggih jeung budak teh sia arek ka dieu cenah mah cenah bejaan mak gitu. Nah mak mau papangi jeung sia hoream panggih jeung sia mah cenah mah teu menta gitu. Ya, di satu sisi orang tuanya juga tertutup, di sisi lain anaknya juga ngarudetkeun. Padahal bapak-bapak ibu-ibu ini harus dibangun dulu, dan kalau dibangun atau anak supaya jadi penghibur itu harus dibangun dari nol. Ki budak keneh sok tinggal ibu tinggal murang kali Pak, murang kali nalika di alung-alung ku bapana lung budak serenge lung budak serenge tuh kan aya budak ngajeri teu. Kenapa? Karena si anak percaya dia akan atau akan apa? Akan diambil oleh ayahnya. Kan ngahibur eta teh ka budak ngalungkeun teh lung tewak deui cobaan ibu ngalungkeun salaki ditewak deui moal ya paling gerek dialungkeun teh jol ngalawan naon kan teh ditewak deui atuh banyak. Tapi anak tidak ada pikiran itu. Sampai kata saya anak itu apapun jadi hiburan. Resep Pak budak banyak di mana hotel resep Bu, di mana pasea resep eta nikmatna teh ngan urang ieu teh nu kesalahan ieu teh. Nyari budak acalang-acalang ajung-ajungan dina kasur terus meuni kalalotor jeung kasur can lunas. Akhirnya budak teh cicing acalang-acalangan dina nyo OTP ade udah jangan nyo OTP. Budak teh punya OTP ulah acalang-acalangan dina kasur ulah dipikeun ka budak teh ngahulang we. Alhamdulillah Pak Ustad pun anak mah cicing disukuh nepikeun ka Isya lain teu ngarakalongeun tah loba dicarek ka tadi biarkan aja nikmat. Makanya Umar bin Khattab mengatakan inna min asratis sa'ah, di antara ciri kiamat kalau masjid
masjid idil masajid la ya ataupun dia la yasma'u sautan minal walad. Saur Umar, di antara ciri kiamat lamun masjid geus teu kadenge sorat cing jarip budak. Budak mah di masjid cing jarip bunga loba dicarek ke budak lila-lila moal betah ka masjid. Matak lamun urang kali di masjid keun we naon sababna eta teh keur ngahibur. Saur guru sim kuring mah lamun di jero masjid masih kena mau bau minyak talon jeung kayu putih berarti ieu lila keneh kiamat. Tapi lamun di masjid bau tarason jeung PPO ieu teh aki-aki hungkul jeung nini-nini. Ya, ya teh asup ka masjid teh asa bau PPO. Kamari mah asa bau klinik, Bu. Sanitizer mah di mana-mana. Ya, kenapa? Nah, kenapa Bapak-bapak Ibu-ibu? Ini kuncinya. Anak itu penghibur. Ya, kahibur teh Bu, lamun tepang jeung murang kali jeung cucu. Kahibur teh. Ya, malah na anu kieu teteh canak itu cenah emak geus sono ieu cenah dosa sasih ke heula mah cenah ieu masih PPKM engke we tos beres bikin kairaha atuh cenah da mah teh geus sono engke we mah insyaallah sampai ada yang sudah 2 tahun tidak bertemu dengan cucunya dengan anaknya. Alasannya apa? Corona. Akhirnya meninggal dunia ibunya dan akhirnya si anaknya tidak bertemu kembali dengan ibunya. Nah hibur boga budak teh banyak sok gerak robi deui mindsetna. Budak mah lain beban, penghibur bagi kita. Nikmatlah insyaallah Pak, moal beban moal insyaallah. Bu, suami menghibur ibu. Hah? Ngaharulag ya Pak. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Itulah doa kita kepada Allah agar anak menjadi penghibur bagi kita. Kene lah da budak aya masalah biasa. No, urang justru kudu apa karakter urang kali. Yang kedua, ini yang kedua adalah anak itu sebagai pelengkap. Ini dia istikmal, pelengkap bagi kita. Ibu harus siap nanti ketika ibu bapak tidak ada, dia akan melengkapi kita. Jadi kita percayakan semuanya. Kenapa? Karena suatu saat kita akan tidak hadir dalam kehidupan ini. Siapa yang akan melanjutkan amal soleh kita? Guru saya pernah ngomong begini, ya almarhum, mudah-mudahan di sisi Allah beliau ditempatkan pada surganya, suka ngomong begini, cing, ulah minta umur panjang ke Allah, lamun can boga budak anu bakal teruskeun amal soleh urang. Minta umur kepada Allah katanya yang panjang sebelum Anda melihat ada di antara anak-anakmu yang ternyata yang anak-anakmu ini akan membuat Anda itu diteruskan amal soleh Anda. Ibu, bapak sok biasa ngaji ya ya. Gen siap cacan budak urang nu bakal teruskeun urang. Matak sok minta umur sing panjang. Nah Ustaz kenging pan umur pas dibatas ku Allah. Meunang sok bisi urang berat mayun ka Allah can aya budak anu neruskeun amal soleh. Kenapa? Karena anak sebagai istiqmal dia pelengkap bagi kita, Pak. Sahabu nu ngaganti ngaos atuh nu nganu urang sok biasa ngaji subuh saha nu ngaganti. Urang sok biasa tadarus saha nu ngaganti urang. Anu biasa sedekah saha nu ngaganti urang. Itu harus menjadi sebuah acuan bagi kita. Ada sebuah video viral. Ini baru. Dia seorang dokter, dia menulis buku tips dan trik agar anak dapat kuliah di luar negeri. Buku ini laku katanya hampir ratusan ribu dan seminarnya itu bayar mahal, Pak. Kenapa? Karena dia punya anak 3, semuanya sekolah di luar negeri dan semuanya sukses. Yang satu di Jerman, satu di Swedia, yang satu lagi di Belanda. Tiga anaknya itu bisa sekolah di luar negeri dan dia bikin bukunya kemudian diseminarkan, seminarnya mahal. Kenapa? Agar anak ibu bapak bisa dengan mudah sekolah di luar negeri. Akhirnya buku itu ditarik sekarang. Buku itu ditarik, Pak. Dan dia mengatakan buku ini buku yang gagal. Kenapa dia mengatakan buku ini buku yang gagal? Karena ketiga anaknya pada saat istrinya meninggal dunia, ibu dari ketiga anak ini meninggal dunia dan ketika sakit tidak ada satupun yang menjenguknya. Sampai ketika si ibunya dikuburkan,
tidak ada satu anak pun yang mengantarkan jenazahnya. Boro-boro nalkinan ngajajabkeun ka kuburan ge budakna teh aya hiji jajan. Akhirnya begitu dia sudah selesai dikuburkan istrinya, lalu dia menangis di hadapan Allah. Ya Allah, aku cabut buku ini dan aku mengatakan buku ini adalah buku yang paling gagal. Kenapa? Ternyata anak saya tiga-tiganya sekolah di luar negeri, tidak menjamin ibunya meninggal saja kabehanana sibuk di telepon. Anak yang pertama ditelepon, saya nggak bisa karena saya lagi sibuk. Anak yang kedua ditelepon, saya lagi ada ujian. Anak yang ketiga ditelepon, saya tidak bisa keluar karena belum ada cuti. Akhirnya dia cabut buku itu dan dia mengatakan, jangan beli buku ini karena buku ini membuat anak saya gagal. Ibunya yang melahirkan dan mengandung saja itu ternyata tidak pernah dijenguk oleh semua anak saya. Terus itu kumahanya. Sok, saya bukan menghalangi untuk ke luar negeri, tapi lamun ayeuna disakolahkeun di luar negeri, si budak jadi doraka, lebar, biaya gede, tapi budak tinggal jadi doraka. Naon, keun we, mending di dieu we idek lipak, tapi budak aya. Saha nu rek nalkinan urang? Saha anu rek anu ibu anu bade nungtun ka rumah sakit ka puskesmas lamun urang teu damang? Saha anu bade mencetan? Aya budak mah bunga hate eta. Nya. Pencetan ku budak di Huapan Ciramai gitu. Si bapak ieu mah dia menangis karena apa? 3 anaknya ternyata gagal. Bukan sekolah yang tinggi yang membuat saya gagal, tetapi apa? Anaknya tidak mampu untuk mendoakan ibunya. Itu banyak. Laras Bu, Pak, pelengkap betulnya. Karena saya nama. Jadi lamun aya budak aya we di imah keun bae tong disentakan. Terus ulin kaos batur, ulin balik-balik ke mana budak lieur tadi ditahulin atuh. Ya, hari budak geus ulin teu balik-balik lieur kene, hari ibu hayang kumaha serba salah. Ya, kenapa? Karena kuncinya di sana. Ternyata keberhasilan bukan di sana. Saya menganjurkan, silahkan aja kalau mau sekolah dimanapun, tapi ulah dipikeun ka budak teh poho ka urang. Mata kitulah sim kuring mah enteng. Bari sakola di sok we, rek jauh rek deukeut ya nu penting mah ulah poho ka indung jeung ka bapak. Karena jauh-jauh diaringkan, pada akhirnya gimana? Dia lupa terhadap orang tuanya. Jadi kuncinya di sana. Paham Pak ya? Barangkali lain pinter, tapi budak soleh. Kalau pinter Bu, yang soleh. Dan dipilah milih ngadun yang dua anak. Yang pinter, yang soleh. Baik belak budak. Ya. Karena kita tidak tahu bagaimana akhir daripada ending anak kita. Kemudian yang ketiga anak berfungsi dalam kitab itu. Yang ketiga adalah apa? Untuk meningkatkan nilai barokah. Al barakatus subutul khairil ilahi bisyai. Yang disebut berkah itu adalah apa? Budak teh kudu jadi lahan pi amal soleheun keur urang. Eta rek ngaji wae. Ibu hayu urang ngaos ieu cenah. Mangga we ti payun. Ieu abdi cenah moal ieu incu. Teu geus ngahalangan nya. Rek amal soleh kehalangan ku budak Pak. Rek amal soleh kehalangan sampai ada seorang ibu, ada seorang bapak dia mau sedekah di halangan ku budakna. Pak, tong loba sodako atuh. Gede mending keneh mama bapak meser naon we. Bapak mah loba disodakohkeun. Sok mending sok meser naon we. Akhirnya dia mau sedekah tidak jadi. Naon sababna di halangan ku budak. Padahal budak teh kudu jadi apa? Jadi sebagai penguat untuk menambah nilai barokah hidup kita. Sok ibu ka dieu di halangan teh kumurang kali. Pak di halangan kumurang kali. Teu malahan di barawa budakna ge hayu. Mun budak ngalangan bawa ngaji. Makanya makanya Imam Syafi'i mengatakan seringlah anak dibawa kepada orang yang meninggal dan jangan terlalu sering dibawa ke tempat orang-orang yang walimah. Itu kata Imam Syafi'i. Jadi budakmu kudu loba dibawa ka nu maot, ngarah inget bahwa manehna bakal maot. Tapi budak tong loba dibawa ka ondangan. Naon sababna? Karena dia kalau sering dibawa ka ondangan yang terlihat adalah glamor. Begitu. Matan ke lamun rek ka ondangan bejakeun rek anu maot garamungeun.
Ya, mama pada kamana jeung bapak rek anu maot cicing tong milu nya ya begitu. Tapi nah geuning dilipen anu maot nah yang dilipen. Nah kan gitu. Baru nangis selop atuh cenah anu maot atuh menyanyi ulah atunya. Budak itu. Begitu orang rek anu maot bejakeun rek kaundangan. Sabab lamun kaundangan budak yo kabayang aya es krim. Ya, kenapa? Karena begitu. Imam Syafi'i ngomong, seringlah bawa anak ke tempat yang meninggal dan jangan sering dibawa kepada orang ataupun kepada undangan. Karena apa? Akan mempengaruhi sistem, Pak. Akan mempengaruhi walaupun sebetulnya tidak haram, tapi beliau menyampaikan itu sebagai gambaran stimulus ini hebatnya. Orang gitu kan ya sok geuningan. Lamun mereka undangan ibu kan budak ibak heula. Ibak heulasna. Eta acukna nu sae tuh. Kan budak diajarkeun kitu terus. Begitu sudah kadenya teh ieu jajanna, tapi kalau kanu maot aya ya ngajak teh. Karena kanu maot mah tara ngajak. Ya. Mama bade ka mana? Kanu pupus tong milu. Singke balik ti ditu jadi we loba kasieun cicing di imah. Kuncinya di sana. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak, anak harus menjadi nilai barokah. Nilai barokah. Kebaikan itu dimudahkan oleh Allah. Kemudahan itu dimudahkan oleh Allah. Kita melakukan kebaikan itu sangat mudah sekali. Alhamdulillah. Anak ngaji, biarkan sim kuring mah kieu we Pak puntennya. Budak kelas 2 sanawiyah geus bisa ngimaman bagja. Bagja. Naon budak SD lu tamat tapi itu bisa ngimaman di mana ecan rek ditah ngimaman didorongkeun wae teu daekeun. Nah ujian sakitu sakola luhur teu bisa ngimaman acan isin nama Al-Fatihah 7 aduh masuk salah 8 geus coba. Al-Fatihahnya 7 salah 8 geus coba. Nya kan budak sanawiyah keun bagja teu bisa ngimaman di imaman kumurang kali. Tah eta jadi tidak ada jaminan anak sekolah tinggi pun tidak ada jaminan bahwa dia itu akan menjadi berkah bagi kita. Tapi kita berdoa mudah-mudahan nya sakola luhur nya budake jadi berkah ke urang. Ya. Saya ya. Bu. Jadi apa doanya? Doanya apa? Bahwa ternyata ketika kita ini anak harus menjadi nilai berkah karena anak itu adalah zinatun, perhiasan bagi kita. Ya perhiasan, aksesoris lah bagi kita. Dan alhamdulillah saya dikarunia anak juga, ibu-ibu bapak-bapak dikarunia anak sama lah. Kamu ayeuna Pak usum kieu waduh luar biasa. Budak tinggal ibunya sekolah daring, jajan mah anger we teu daring. Hari jajan mah tetap muka geranya, hari sekolah daring. Waktu para rubuh malahan mah double ayeuna mah jajan teh Bu nya daring, gopud nya tetap muka. Naon sababna? Da jajan cilok teu bisa daring. Nya hari sekolah habeun we daring keneh dan ini terjadi apa? Learning loss. Ada pendidikan yang menurun di anak kita. Terakhir ya, terakhir. Kayak dialog Zat. Oh gitu. Ya. Ini namanya talak show. Ya, talak show. Si aya we anu penasaran karena jarang Ustaz Ucu ngaji ada tanya jawab kalau seperti ini. Tapi ayeuna mah alhamdulillah ngantosan sinar matahari. Ya, kan we can bijil panon poe ulah maka beres. Ya, insya Allah mudah-mudahan jam 8 can video wae-nya terusin di dia ibu-ibu Cinggara Ruat ya Pak ya. Begini yang terakhir ya, anak itu adalah penolong nanti di akhirat. Udah itu, jadi dia insyarupi yaumil hisab, dia akan menjadi penolong nanti di yaumul hisab. Ada sebuah hadis bagus ini Pak, saya selalu sampaikan hadis ini di mana-mana ya walaupun sudah mendengar. Innallaha yarfa'u min ibadihi al-jannata. Ada orang yang dia itu hamba Allah, diangkat oleh Allah yang tadinya mau masuk neraka dimasukkan ke surga oleh Allah. Orang ini kaget. Rabbi ayu syai'in hada. Ya Allah katanya, kenapa saya masuk surga? Pan nabi teh loba dosa. Kolotna loba dosa Pak, tapi dikasurgakeun ku Allah. Kemudian kata Allah, apakah aku tidak berhak untuk memasukkanmu ke surga? Kemudian orang ini menjawab kembali, kan aku ini banyak dosa katanya.
Aku dosa ini buat can dihampuras ku Allah. Kata Allah tidak perlu khawatir. Kenapa? Istighfar wala dikalaka. Tuh anakmu setiap hari dia berdoa dalam sujudnya, Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ternyata si orang tua ini dialihkan tadina di neraka badi dikasurgakeun ku Allah kusabab doa ti budakna. Inilah anak sebagai penolong kita. Bu, Pak, saya tanya, terus saya kelemeng budak nu bakal nulungan orang di akhirat. Terus saya kelemeng budak nomor sabaraha. Terus saya bu minimal ngelemeng heula we lah. Aya usah dia asana nomor 3 cenah. Emang seperti budakna 2 nya atuh. Hari budak 2 man nyebutkeun nomor 3. Tapi kurang terus kelemeng terus aya we tinggal gitu kan ya. Walaupun kita tidak memiliki apa-apa, tapi si budak teh alhamdulillah. Oh alhamdulillah Pak, aya kelemeng ti urang kali nomor sabaraha. Sok ibu yakinkeun Pak insyaallah. Saya juga dari sejumlah anak saya mungkin sok ya budak hiji acan nyelametkeun kolot engke di yaumul kiamah. Karena saya juga tidak napi, saya tidak menapikan diri, saya juga ada dosa yang saya lakukan. Kita jujur aja Pak, orang aya anu teu sampurna dina hirup, sugane katulungan ku budaknya. Matak ieu anu sok 10 kapungkur loba budak, loba rezeki. Di antara rezeki yang paling hebat, anak menjadi penolong kita nanti yaumul kiamah. Wah, eta we lah sim kuring mah. Dan wiosna teu sakolakeun bae ting soleh. Kayak salametkeun papa di akhirat, sakitu salametkeun mama di akhirat, salametkeun ieu keluarga di akhirat. Saya begitu aja. Tapi wiosna teu sakolakeun bae. Yang penting mah bager we, nang rek sakola maju we. Gitu. Kenapa? Karena enteng ke kita. Sok ku bisi bade diturutankeun bae ti sarua ge. Sim kuring urang kali halim sakola yang kawin-kawin ke. Harek sakola bade kawin tak kawin, jalan. Kemari aya deui urang kali. Budak keneh kerek kaluar. Kumaha dari sakola bade nikah napa? Kawin. Sok kawin-kawinkeun we lah. Nya daripada bapana hese hese budak kawin kararawin so budak kawin nah enggak enteng. Orang tua dulu ngomong begini Pak, lamun ngadidik budak mis kawin beres ya harus sebab bebana orang beres ngadidikna, bukan ngadidik secara permanennya tapi mendidik secara tarbiyatul aulad sudah beres sampai menikah karena dia akan punya anak lagi, bakal anjina bakal bager ngadidik budakna. Jadi gitu maka budak geus aya ada jodohna mah kawinkeun we renteng kana otak. Atuh cenah mun can boga gawe geus boga gawe engke ge bakal digawe sorangan budak mah minimal urus pamajikanana digawe eta ge mandian nu ngapoe sok mandian ku batur mah mayar ya gitu huapan kuno sanes mah mayar karena enteng balah kalau saya begini bongan aya mau ngulam sim kuring mah kieu da enteng tidak tuh ribet kumaha ayo usah ditu cenah nah urang kalina nah teu laluhur sakalakeun bae kumaha sim kuring we ya make jeung dipikiran ku ibu ku bapak da urang mah sok kitu Pak merhatikeun wae. Terakhir dari saya, jangan membandingkan anak orang lain dengan anak kita, itu kuncinya keun we da masing-masing geus aya rezekina.